foto ya mana wae. Iya, duh. Naon dia? Naon dia, Mang? Ngopi. Naon dia? Ka dia naon dia? Piributan dia wae mah. Iya juga. Aik bade naon ke dia? Teh jadi teh. Oh, Alhamdulillah. Jadi teu ngarusikeun urang nya. Ngalieurkeun wae ya jadi Ini kita bisa jadi. Tapi ada tulisan surat cerai kita gitu teh. Aduh, cerai. bener teh. Cerai ente. Aik cerai urang teh juga majikan teh. Kunaon? Orang sia. Arek cerai. Kunaon? Urang lain arek kawin lain arek cerai teh. Kunaon? Arek cerai urang gitu. Pak majikan selingkuh. Aduh. Punya ieu nasibna. Mang Tono kunaon ye? Manjing Allah salingkuh jeung kenek truk. Heuh? Naon sebabna? Naon sih buktina? Eta nanti di kalau ranjang kayak kenek keur ngagoler teh. Aduh. Tonona bener duitannya. Manya bisa gitunya. Tonona Wah, duitan. aya atuh. Selingkuh wae teh pamajikan teh. Kalau ranjang aya naon? Kenek eukeun ieu ngagoleh. Aya genteungan Nek, kitu ini bisa sih. asup lewat mana manehna? Langsung ke pamajikan. Aduh. Cerai teh urang teh. Teruskeun, surat. Aik cerai eta surat cerai urang mah. Oke lah. Aya kiraha. Nya ayeuna batuk penyat teuing isukan sia teh wae. Ayeuna Mere isukan. urang nanya heula rek ayeuna rek isukan. Tuh, ini jadi kan minggu hareup. Benernya. Torek ceulina ka mana boanya tuh. Orang tanya korek, orang Hah? tanya korek. Teu nanyakeun korek, Pan. Ceulina torek meureun nanya tuh. Sampai dia itu sampai kemati. Atuh terserah eta mah cek urang mah geus lah pertahankeun heula atuh da eta mah ampura heula. Salingkuh dan salingkuh pamajikan lain. Lamun ke salingkuh orang mah cerai teh. Sok ngarti-ngarti. Geus atuh deh heula teh. Ceraikeun pusing atuh neangan deui mah anyar. Geus teh. Haji bahagia gini. Sebutnya kapan gini? Di mana? Di pinggir kuburan. Oh, Oh, pantesan nya bahagia ieu beungeurna. manggihan awewe anyar deui. Gelis teh eta mah. Awewe gelis teh, awewe gelis. Manggihan deui. Mama lain, awewe gelis mama. Manggihan di mana? Nanya dulu teh. Panggihanna jam baraha emang? Manggihan di mana? Manggihan di kuburan urang, deket kuburan. Manggihanna jam baraha? Aduh. Manggihanna jam baraha euy? Hah? Jebo. Manggihanna jam baraha nya? Jebo teh imah teh manggana teh. Ieu nah jam baraha cenah. Panggihanna jam baraha? Urang keur penting manggihan awewe urang. Eh. Lamun takna batur ngomong teh nyimak geura. Kapanggihna jam baraha? Jam 1 penting urang. Oh jam 1 gitu awewe kaluarnya. Diuk. Mak nya di kuburan awewe jam 1. Urang tanya teh neng kuburan teh. Jawab. Anjir. Ngajawab. Itu teh kucing wae teh. Naon teh? Cicing wae teh awewe teh ngajawab teh cicing wae. Loba nanya tuh teh. Jurig eta mah. Awewe teh. Jurig. Ih, Kucing di kuburan awewe jam 1. Sama kuntilanak. Tuh, cek Mang Jono ge kuntilanak. nyambung ngomong di siapa? Ini ngopi lah lieur. Urang. Nu teu nyambung, urang mana? Ini kenapa ya? Heeh nya. Ceulina tah ka mana bawa teh. Ieu tah, ieu ka mana? Urut teh ceulina. Ulah nyabak atuh teh. Dorek nang ge aku deh. Lieur datang nih manehna lieur. KTP geus jadi aya deui urusannya. Benar. Yo Kata kumaha eta teh awewe teh? KTP na teh. KTP mana? Dia nyang KTP lain dia. Mana? Dia kumaha cenah KTP teh cenah dia. Mana? Anjir. Mana jadi teh? Teh, jadi teh Nama. Terus ngecek kieu deui anyar jadi teh. eta KTP nu kamari jadi teh. Wis, KTP nu lain. Jadinya KTP. Jadi oge. Nang ge kau ieu geus arek rusak deui nih anyar teh. Eling sugan. Kan anyar mantap halus kene ge anyar ieu teh KTP anyar. Hah? Eta geus jore deui wae KTP teh. Depan anyar kene teh jadi halus. Nanya anyar jadi jorenya. Lieur ieu mah lieur.
Kenapa dia ngomong cenah kitu ge halus hendak KTP-na? Eta ning anyar nyeun kok geus jore sih. Coba halusnya coba teruskeun nu penting. eta kunaon eta ieu bagian awewe di kuburan. Oh, martabak mah di ditu. Itu di kulon martabak mah. Lain nanyakeun martabak lain. Bener ieu mah. Anu keur penting awewe kumaha eta caritana? Martabak di ditu. Astagfirullah. Meuli ka itu deh. Lu meuli ka ditu? Itu kayak atuh penting. Meuli ayeuna Kita lanjut ke padan orang atau era orang kita lanjut nama. meuli ayeuna jang nyemil-nyemil Atuh dagang teh ulah dianjuk karungnya. dibeli Beli dua mah dah. pakai duit. Lain. Hah? Ngopi aja. Ngopi teh. Kopi beak, naon merek kopi beak mah. Eta kopi loba keneh, anyar nyieun. Awewe teh Heeh, di kuburan. deket kuburan dan di kuburan. Oh, deket kuburan. Kumaha maneh mah teh. Kumaha coba ceritakeun Coba kumaha. sok teruskeun heula. Kamu kurang suwae. Eta mah curang we awewe nya. Kuntilana nu hiber. Curiga teh ya, Mang. Awewe jam 1. Heeh. Lain kitu teh, lain kitu. Kan beres ngomong oge nya. Ih, Lain kedengeran, kitu teh, kedengeran. lain kitu. can beres ke Orang ngomongkeun ke awewe, orang percaya ke awewe lain ngomongkeun teh raharan lain urang mah. Kedengeran. Naon teh? Mang Tono, manggihan awewe jam 1 bari jeung deket kuburan. Lain awewe meureun. Nya, heuh. Urang manggihan awewe, lain manggihan laki karena laki kurang dia manggihan laki mah. Apaanan lain lalaki bieu ngomong nanya. Awewe meureun. Orang ditanya cicing wae teh ka awewe teh. Terus Teh Neng mau kemana Neng? Nyip. terus Cicing teh balik utang we. Terus oh, kunaon? anu Balik tukang lain nyampeurkeun lain. kunaon emang? Kunaon? Malik tukang kunaon? Tukang teh kurang teh. Tambungna borok euy. Ya acap. Kunaon? Ieu mah bercanda beuneu nya. Ieu mana naon? Piraku eta mah sinder bolong teh nya. Heeh, naik bilatungan kan, aya bilatungan tuh. Lain. Kamu sinder bolong, Jon. Eta sinder bolong. Tanya salat lah. Ya, dua deui tah. Ajan euy, salat lama. Salat mah ayo. Salat mah. Ajan. Itu saya belajar teh kalau ditata orang. Salat heula geus ajan heuh. Nah, ieu geus belajar tapi kan ajan deui. Teu nitah ajan, nitah salat, ayo ka masjid. Kumaha? Ayo bro. Tadi kita ajan. Kita wae saya ajan lihat orang ajan. Buru urang ka masjid. Ajan teh waktu sholat teh nanti teh. Buru ka masjid. Nanti ke masjid. Ayo. Kunaon? Gering teh nanti. Gering deh. Gering sholat bisa di mereka teh. Mah bisa atuh mah aya jamaah gering, jamaah naon mah bisa. Pokona salat mah wajib. Wajib kita ya. Suka kita rela sampai mana Bisa. Kecuali orang mau masaknya hari bisa. mah bisa. Tapi kamu bisa. Henteu. Kamu satu orang rela. Salat. Ka masjid buru. Ke gereja Nabi bisa pernah di gereja. Teu bisa. Gereja bisa pernah rela. Buru salat yuk. Salat lah. Lah pokoknya. Duh, paman aya nya, PRT yang Tono.
kayak Mang John di dia. RT orang neangan ya. Di mana? Eta geus di kelurahan. Oh iya mangga. Kelurahan. Terus naon? Eta nguruskeun surat itu teh orang PJS. Oh. Dan jadi Alhamdulillah geus beres. geus beres. Sarua tuh Mang Tono ge. Beres. Beres pas sore nih tadi. Ka mana atuh Mang Tono na? Teuing tumben atuh. Da urang rek tadi rek ngumpul nya. Tah tuh Jon, uyup mangga. Anut keneh ya. Duh, kamarana sih ya. Oh, Aduh, teh. Kayaknya goruan tuh teh orang dari jual kilo ngedinya teh. Kacau. Kacau ieu mah Jon. Kacau guys. Sila lieur dia jelema. Duh, teh susu saha eta teh. Surat Teh di tuh, Mang, tuh Mang. Geser cenah. Itu nang dia tuh balik nya. Diuk, maksudnya diuk wae. Diuk ke gayu. Wang ali lieur wae geura diuk. Ah, gitu. Nah, launan diuk teh. Unan atuh. Apa teh orang teh aduh, Di mana? sagemotan lelaki tadi orang. Wih, botan. Selingkuh jeung pamajikan orang teh. Can beres ya. Teh. Ingin surat perceraian. Itu surat cerai kumaha? Jadi KTP mah teh itu kan tadi sudah ditunjukkan tadi KTP mah. Dia kan minta surat cerai nih. Teh tang asan teh. Tuh bae. Teh mau jadi deh. Pundungan geura. Jon, ieu mah kieu we Jon. Datang main lieur, Pak. Uyup, mumpun hanet keneh heuh Jon. Anyar mawanya bieu. Heeh. Si RT nyar mawa bieu. Ayo asaan hanet. Geunah. Ini mah murah-murahan ku PRT mah. Maksudna eta hegae uyup. Tuh, Murahan cenah tadi. Uyup hegae. tuh uyup cenah. Geunah teh. Amis teh lain asin teh, gimana susu teh. Ih. Amis susu. Oh teh orang boga rokok teh. Orang era tuh dah minta we rokok PRT tuh dah. Senarieun mah urang mau Dibungkus puntung teh. ge nyaah ya. Mau nih Di sebungkus. imah ya. Puntung nyaah ya teruskeun ah. Rek naon tadi maneh? Pamajikan nasi itu cenah. Pamajikan nasi tadi teh nya. Saha? Pamajikan nasi itu salingkuh. Saha? Pamajikan nasi sih. Ini itu tuh ini mana deket. Memang jual itu kan tiga Mang Jono eta sah sih Mang nasi. Oh, si Agus, Mang Agus. Mang Agus, kunaon? Pamajikan salingkuh. Sarua amat. Jeung ente. Salingkuh teh. Sarua sanasib jeung ente. Disalingkuhan ku pamajikan. Salingkuh jeung tukang kebon. Heuh? Yang tukang kebon salingkuhna, lain jeung kenek. Ini kan jeung kenek mah eta. Ieu pamajikan urang. Buktina naon? Cenah ge di kolong ranjangna aya pacul cenah ge teh. Atuh naon? Naon ieu nya? Naon hubunganna heuh? Hubunganna. Pacul. Maya salingkuh jeung pacul. Lieur teh ieu mah teh duh. Pareumna rokok deh. Itu na ngomong teh. Naon cenah? Buktina pacul. Salingkuh jeung tukang kebon teh, nu salingkuh jeung kenek truk meta pamajikan urang teh. Lain ente lain itu Mang Agus ya. Salingkuhna jeung tukang kebon. Heeh. Nyawana cenah ge di kolong ranjangna aya pacul. Kok bisa ya Aya pacul jeung paculnya? arit cenah. Panan Mang Agus mah teu bogaeun pacul jeung arit meureun teu bogaeun. Atuh kunaon jadi curiga Eta pamajikanna salingkuh teh. kumaha tah cerai? Aya kayak teh datang teh. Aweuh, Berarti teu berarti si isuk aweuh. Eta kumaha bieu surat cerai ente KTP dewa emang banyak banget emang. Surat cerai lain KTP budek. nah Budek teh teh ieu mah teh. Datang nih. kemana meannya jelina ke dokter Ajanan we mana dah. ente orang bawa ke dokter Jon kumaha Kemana disuntik ieu na? lain orang ieu we gitu
orang uruskeun lah. Bete tore ke bete lieur Heeh, bete urangna. lieur mun ngobrol. Ieu ka urangna lieur ieu. Ayeuna ronda lin teh, ronda. Nya ngomong Bener ronda. teu ronda. Ayeuna bagian saten ronda teh. Henteu teu ronda. Geus Urang nanyakeun ronda nya nanyakeun malingnya. Geus teu ronda mah teu. geus henteu eta Eta mah. kunaon teh kayak aya maling kumaha teh? Hah? Aya maling. Engke ronda mah mun aya maling. Eta mah nu ronda bagian-bagiannya. Di Bagi dieu mah dua. kitu mun aya maling anyar. Ngaronda deui. Si cenah aya maling tapi ronda kan aneh sih eta mah ngomong mah. Kayak Jon jelaskeun Jon. Yo, dengekeun ya. Dengekeun, dengekeun. Urang ngorek eta geura hicing tuh dengekeun Mang Dengekeun Jono. lah. Engke lamun aya maling ngarondana. Tuh, Lamun geus aya maling kumaha? kan ronda Sih. tinggal gerakkeun deui atuh. Tinggal diaktifkeun deui. Mana teh nya? Hah? Banyak urang. Kumaha naon? Buka duit teh orang teh. Teu boga. Gawe atuh. Buka duit teh urang mah teh buka beas mah loba di imah. Tabungan beak lin. Beas mah loba di imah. Tabungan beak lin. Angin deh ayeuna. Jadi beteng teh. Lain. Angin, Wah, sup angin. Geura balik atuh teh. sup angin. Angin lainan geura balik. Telepon mah balik we atuh. Ngomong nate bener. Kemana bawa? Teh ngopi tuh teh. Iya, susu. Ngopinya. Lain kopi kan susu. Oh, susu teh. Salah teh. Naik susu mah. Nama si Sundal borok. Teh. Nggak borok. Kan ngaleungit sama cek ente ge aweuh. Cenah ditanya hicing wae. Cenah bingung teh orang teh. Tuh ngurus eta wae atuh neangan deui nu lain atuh. Cenah karunya teh bawa ka rumah sakit teh. Jurig diobaran. Piran di barang leungitnya. Kan jelema eta teh lain. Jelema teh Mang, Eta lain jelema, eta juri. itu teh itu kumaha itu teh. naon? Itu kumaha? Naon ah? Itu kumaha itu? Itu nyaho keneh wae. Aweuh naon oge. Naon Lah sih? nyaho HP tuh, Mang. Iya keur ngabaran nu di itu. Ih, Eta kumaha jeung pamajikan? Salingkan orang lah di luar negeri teh. Ih, jauh nanyakeun amat eta. pamajikan. Nanyakeun pamajikan. Kumaha itu? Hanya di salingkan orang lah di Dubai. Leuh. Mang, Mang Jono. Omongkeun deui geura dikecelina. Mang, Pamajikan kumaha? pemajikan kumaha? Keur sare teh. Sare. Tadi punon torek atuh. Keur sare. Eta kumaha cenah salingkuh lin. Atuh nya teh udangkeun teh keur sare teh karunya tuh teh. Mang Jono omongkeun deui. Eta pemajikan kumaha? Keur sare. Sare. Nah, Eta kumaha cenah salingkuh lin pamajikan. eta kumaha salingkuh lain pemajikan teh. Kita nggak udangkeun teh. Tahun kita diudangkeun. Udah. Bener. Kan dia geus dibere surat cerai, jadi ceraina teh. Man tadi dipikeun suratna oge. Dan nanti duruk teh bieu kumanehna? Kan dibere deui ku urang nu anyar. Oh, dibere deui. Tuh, dipikeun deui nu bere di anyar. Dipikeun ka mana tuh? Cokot buruan. Cokot buruan dipikeun ka mana? Kawahangan teh dipikeun teh. Tuh, Mau kapanggih teh mah teh nya. tanya. Terus dibere nu anyar kitu heuh. Heeh. Mang Jonnya. Tadi Tadi ini tadi belum. Tuh. Ditah ge henteu. Tenan dibeuleum Ditah ge lain. di tanda tangan pamajikan ente. KTP mah geus aya teh. Lainna KTP astagfirullah. Geus teh.
tah murag naon dia adat-adatan. Totong adio datan musingkeun di maneh mah. Mana? Ih, Undung maneh. Sesinya Jonnya. Si Tono teh nya duh. Heeh, jalmina teh kitu doang torek. Torek nyambung dina ngomongnya orang. Uruskeun KTP geus alhamdulillah jadi. Oh, jadi tah. Geus pan bieu keur sore nunjukkeun nyaho tah. Oh, Ingat urang teh, nyaho penerima ingat urang tadi. Heeh. Terus aya wae ayeuna cenah. Surat naon enak? Keur sore bieu aya wae cerai cenah Ih. jeung pamajikanna. Kumaha sih? Salingkuh cenah ge aduh. Iya. Kudu dikumahakeun atuh teh eta. Engke urang ieu lah. Urang obatan ceulina rek mah. Ka mana obatana? Lain maksudna urang manggil dokter kumaha. Oh, hayulah. Panggil dokter ke Mang Tonona tita ka imah urang. Heeh. Mang Jon Pancing lah, pancing. Mang Jon datang ya, Heeh. imahnya. Siap. Heeh. Pokona datang ke urang nu ngurusana minta bantuan we ieu mah. Heeh. Heeh. Duduh jam berapa teh? Ayeuna jam 11:30 setengah 12. Emang kunaon? Wes Duduh nih. Jon. Oh, itu tuh tunduh mah balik itu. Tuh nya orang balik ke latunya. Heeh. Teu kuat itu tunduh matanya. Sarua orang gerek balik itu nya. Heeh. Oh. Usukan kan ulah pohonya. Heeh, siap. Ulah poho kayak borang. Terus juhur lah. Heeh. Ya. Heeh. Oke, pokoknya mah kurang di kabaran dia bisa. Heeh. Cah. Mang Jon. Kita gelas itu di bawah. Gelas. Oh. Bawa. Ya, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Liurnya Mang Tono teh nya. Heeh, teu mah ngalirkeun wae jalmi teh. Geus mah KTP. Tolong. Aing kira bae guys suara.